Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, berjumpa lagi dengan Ki Kampak akan stand up komedi yang berjudul Galak Pisan Kasalaki. Judulnya ya. Di dieu aya nu arana Betty pamajikana lalakina Sakim nya. Tah di dieu carita jeung bari Ki Kampak pernah nyaksian gitunya jeung manehna pernah digawe di Bogornya. Nepikeun ka ayeuna masih kitu keneh. Karunya teh ningali salakina teh Ki Kampak keur di Bogornya. Usaha naon cenah Ki? Usaha namanya usaha di nu bangunan biasa. Ki Kampak pernah tah miluannya di daerah Bogor. Di daerah Parungnya pernah. Tah didinya arana teh si Betty si pamajikanna teh. Lamun lalakina si Sakim. Lamun gawe can bebenangan kan ieu mah gawena gawe hasil sorangan. Lamun bisa menangkeun loba weh didinya hasilna jeung sorangan bangunannya kitu dibayarna cuman ku mandor keneh. Jadi alaan tah besi teh dinu eta teh dina beton teh digandenannya. Engke dibere didinya teh hasilna dibagi lah dihitung mun aya 5 teh mah mandor 3 manehna 2 batang gitu. Lamun can meunang hasil eta nu arana si Betty salaki sing nepikeun ka jam 10 isuk jam 11 can dibere sarapan. Nepikeun ka sore can hasil keneh wae salakina can ngabeunangkeun eta beusi teh. Can ngahasilkeun. Nampolna teh bebeunangannya, nampolan eta beton teh. Di daerah Bogornya Ki Kampak nyaksian. Eta mah nepikeun ka sore teu manggih kejo. Banding ku galak-galakna ka salaki teu manggih kejo. Teu manggih udud, teu manggih kopi. Lalakina laputai lapetoy laputai lapetoy nya nampolan make bodem anu gede teh. Teu daekeun ancur, da leuleus meureun kurang daang. Begitu datang teh sekitar jam 2 geus peurih beuteungna mawa kejo dina piring. Aing cenah culang cileung wae ngadagoan cenah Betty hayang daang culang cileung. Ai begitu daang tah lebok ku sia cenah. Jeung piring-piringna lebok ku sia cenah meh seubeuh sakalian cenah. Buset eta kasalaki nepi ka kitu. Eta mah nepikeun ka manehna ngahuleng dihakan we hareupeun batur ge di daangnya. Buru cenah karek ge daang keur dinikmati. Salakina nepikeun ka ngarencod, buru. Buru kunaon? Itu geura tampolan deui cenah. Batur mah geus malareunang cenah beusina. Maneh can meunang sabatang-batang acan. Batur daang keur dinikmati geus eta buburu. Tah langsung ribut diteundeun deui. Eta keur nginum digebah di wae. Buru geura angguskeun melukot kabesekan. Tah mun bisa mah ulah nepi ka kitu-kitu teuing. Eta salakina siga digawe kerja rodi, dagingan tulang hungkul. Nahan ka nyeri meureunan dina batinna mah. Ai duit mah ngumpul eta teh. Tapi ampun galak pisan ka salaki nepikeun ka kitu salakina ditutupan we kagorengan teh kumanehna teh kieu. Padahal mah da geus arapaleun ka. Kabeh ge nya pura-pura we teh. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Ki Kampak ya.